sanes kano ngabungahkan cara cara oge dilaknat aja ke malaikat tong gagabah. Jadi dangdos teh khusus kanggo ngabungahkeun cara. Sabab jatana. Di sini nutan ya. Andaikan ada seorang wanita yang berselek bukan untuk suaminya, dia genit pengen dipandang cakep oleh orang lain. Oh, basa. Dandan bebeakan, dandan sacakeur kabok, pakai lipstik, minyak wangi, pakai bedak, sedo, lain keur salakina, gumolis hayang ka pajak ku batur, maka sadaya malaikat nu aya di langit jeung di bumi bakal ngalaknat ka awewe-awewe nu sok baik dandan lain keur salaki dengekeun itu sia. Geuleuh atuh da uing mah awewe teh. Arek ka pasar dandan. Arek onangan jangdan, arek arisan jangdan, ningang rek sare jeung salaki bau hitu, amit amit. Dangdos, ojo bade kulum sareng caroge teh dangdos. Ieu teh tah beungeut teh palester singkano. Pabriket pindah-pindahkeun ka dieu tah. Biwir make lipen sing eceuy. Awak galuhur make minyak cap tuyung. Ningang malam Jumat teh aja geus ngajengkang di kamar papi. Kemon. Insyaallah salaki betah di imah. Madaikeun ka mana-mana. Madaikeun usaha, madaikeun yangan duit. Hayah wae ngekeupan pamajikan. Ulah ieu mah kumaha di imah make daster geus balel. Palebah kelek koho. Palebah bujur koho. Ningang teh katempo jeroanna warna pink. Ningang nongeng teh aya tulisan Hello Kitty. Dangdos eceu dangdos sanggo caro caroge. Ayeuna cenah kumaha kaum ibu disebat gampil lebet ka surga? Eceu kumaha kana janten caroge ikhlas ridho taragu guru tu teu menta bayaran maka cawisana surga Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Sok sanajan ku agama diwenangkeun Pak. Sajabatina pakoh pamajikan, aya pakoh mangges pupuh salaki kawajiban. Sajabatina pakoh pamajikan diwenangkeun ka salaki menta bayaran. Ari mampuhan mah geus. Ceuk pamajikan teh ieu, Kang. Wantun sabaraha akang naur ka abdi keur nyeuseuhan kolor akang. Aduh, Neng teh gaduh cicis aa. Hayang kawin teu gadol duit mah atuh. Wantun sabaraha akang naur ka abdi keur nyusuan anak akang. Tong diomongkeun eta mah loba budak. Sabab pada dasarna yeuh pagawean di imah teh yeuh sajabatina pakoh teh eta teh tanggung jawab salah. Yeuh menirep bae ibu-ibu irungna euy. Meni asa dipamunangkeun. Dimimiti nyusuhan tanggung jawab salah, hukumah tanggung jawab salah, ngurus budak tanggung jawab salah, kanyusuan-nyusuan budak tanggung jawab salah. Hayo bapak anak rek disusuan di mana eta budak? Ngaku sabab bapak mah teu gaduh cai susu, nu gaduh cai susu ibu, akhirna nu nyusuan teh ibu, mantap ku agama diwanangkeun. Kang, wantun sabaraha akang naur ka abdi keur nyusuan anak akang. Pek ari mampuheun. Dan lamun sagala rupa eucu menta bayaran kana jadi salaki, urus budak mangjangukeun, mangnyusuhkeun. Kanyusuan-nyusuan budak menta dibayar, eucu moal aya sampeureun jaga di akhirat, impas di dunia teh. Eucu hoyong terang pala nyusuan. Terang teu pala nyusuan. Sakecrak cai susu. Nudibikan kalau jadi anak, ibu ikhlas, ridho, teguh guru itu, maka pahalana sarua sagede gunung Uhud nu aya di kota Madinah. Badak kita. Eta teh sakit celak. Ayeuna pangitungkeun. Masa menyusui timimiti borojol nepi ka umur 2 tahun, sabaraha kecelak. Wah, teu kaetang. Badak kita pahala nyusuan teh eucu. Anak 12 teu weleh kasusuan kabeh, bener teu? Ikan sebungsu katilu belas buah mana sok musuh kene malam jumaah berek ibadah itu
nyosohan tanggung jawab salah ngancek tadi tidak lamun segala rupa dipigawai ku salaki ibu mual ayah sampurin jaga di akhirat impas di dunia kene. Entah kula soku guru tu nyusahan kalau salah kita ucu. Bahkan dina hiji riwayat ayah hiji istri keur bingung dilawang pantos surgana Allah Subhanahu wa taala. Ieu awewe rek diabuskeun ka surga. Kalah kahulang jentuh dina lawangna teh ceuk urang mah bus asupnya ku boro-boro teuing ieu awewe. Keur bingung-bingung kitu jol malah Jibril nanya eta awewe. Wahai Jibril, aya naon di kaon? Itu. Saya bingung wahai Jibril, ketika di dunia tidak pernah umroh, tidak pernah haji, tidak pernah jihad, tapi kali ini Allah ridho berikan pahala itu semua sehingga menghantarkan saya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amalan apa yang telah saya lakukan selaku hidup di dunia wahai Jibril? Atuh duka teuing. Keterangan malah Jibril. Ulah kitu tolong tanyakan kepada Allah wahai Jibril. Baik kalau begitu, tunjukkan malaikat Jibril ke Gusti Allah. Ya Rob, di depan pintu surgamu ada seorang hamba, seorang perempuan yang sedang bingung. Ketika di dunia tidak pernah umroh, tidak pernah haji, tidak pernah jihad, tapi kali ini engkau ridho berikan pahala itu semua sehingga menghantarkan dia masuk ke dalam surgamu. Amalan apa yang telah dia lakukan selaku hidup di dunia wahai Rasul? Jibril mecakun tafa eta awewe dibere pahala umroh, dibere pahala haji, dibere pahala jihad sabab waktu hidup di dunia na rajin nyesahan kokolor menjadi salaki gara-gara kokolor abus kasur. Memang tadi disebutkan kalau ramai ada keterangan itu pakaian mantap je, yo isukan mah, ya isukan, isukan. Dan yang kedua tengok kasari, mun salah kembali di mana-mana, di sawah, di kebon, di kantor. Pas hari penlawang pantok tunjuk banget tak gua cerita ngasih asa. Kang, buka kolor kang. Aduh, iya salah kina cunel, neng bingung. Iya inung siang ngadak-ngadak bagian gini cina ya. Penting mah ngus dibere wayah gini ngus lagi gaya wah. Inung naon cina inung saya, oh si ngoreng pake doping. Tuku bima jeng sari rapat. Panusum doping yang namanya. Tak abah nungus umur 70-80 dimana hayang nurutan cara budak norak tong salempang burit-burit kue kemis malam Jumaat ini kawarung meli kuku bima jeng sari rapat. Ngangka dek gelas ngaraneng warnya jamu sarua salah minum. Nini nginum kuku bima, aki nginum sari rapet. Atu nungkung nama sini ini huras ngajak jebrang tika subuh. Si aki curi ke bisa kii sari rapet. Gara-gara salah nginum jamu. Kadek jaga raksa iya iman ulah nepika lengi. Nuka dua, yuk jaga raksa keislaman orang. Aja terang Islam aja. Ah, itu. Asal lu conya pertanyaan teh nanya Islam ke orang Islam. Tapi datang mustahil nomor umur 40-50 ngaku Islam diperiksa KTP Islam dengan ditanya naon ari Islam. Oh, Islam aja. Al-Islam dinun kamilun samilun li jami'ina wa ilayat. Islam itu adalah agama yang sempurna yang mencakup seluruh aspek kehidupan. Naudzu Allah dina Islam kabeh ge aya. Akidah, batekadah, ubudiah, peribadahan, muamalah, perekonomian, munakahah, pernikahan, jinayah, hukum ketatanegaraan diatur ku Islam aja. Naon sabab Islam itu tartib, Islam itu rapi, Islam itu sempurna. Alhamdulillah. Bahkan perkara jorok sekalipun mun diucapkeun ku Islam diatur eco. Naon cing perkara jorok mun diucapkeun tapi nikmat karasana. Ah? Punten ya. Jima lain jorok ya ilmu ya. Pan jima teh aya diwangkogkeun mah joroknya. Tapi nikmat karasana keur nutos nikah mah nu encan kade tong coba-coba. Satu acan jima ku Islam diatur. Naon? Ibak heula. Asa tara aja.
sok tara memeh jima sareng salaki jeung salaki sok iwakara tara. Taranya paling sanggeus nanya. Bari kitu ge didagokeun ka subuh. Leuheung deh lamun teu kaburangan mah. Tempo-tempo jam 8 karak adus teh projet. Tibak heula eucu satu acan jima antawis bojor sareng caroge teh ngarah naon? Ngarah sahwat teh penceng. Lamun dina setrumah minangka setrumah 100 pol. Sabab lamun jima antawis bojok sareng caroge kare-kare ieu sahwat encan naek, encan kencang duanana, cai mane ditakdirkeun jadi budak, budak mah teh sok meleye. Cantumeun. Tapi beda lamun sahwatna geus kencang duanana, geus 100 pol. Cai mane ditakdirkeun jadi budak, budak mah teh sok gagah. Cingcing singkuring bae naros. Hoyong gaduh urang kalih peleye atawa gagah? Gagah atau model kieu tah. Gagah teh. Gagah fisikna. Gagah elmuna, gagah neangan duitna, gagah usahana. Mata isukan mah cerian jo. Di mana aya budak nangtung ngajengkang tiupna geledak, moal nyalah tinung bapana keur nyina kurang setrum eta. Mata kudu naik heula setrum teh. Beres ibak langsung deur ulah wae ka ieu jo sabar heula aya keneh. Abdas heula osok tara tara keneh wae lain bade na tepat humpul abdas teh bade kolom abdas heula bade tuang abdas heula al wudu qobla ta'am yang bil fakri jalma nu sok dawa wudu memeh dahar maka dijauhkeun tina kafakiran al wudu qobla naum bahwa inda Allah isyahidun di mana jalma sok dawa wudu memeh sare maka di mana maot tergolong jalma anu maot sa sahih termasuk satu acan jima antawis bojo sarang caroge kurang disunahkan kedah abdas heula beres abdas langsung dar ulah waka iyo ece sabar heula aya keneh naon salat sunat heula dua rakaat pasok tara tara keneh wah niatna apal teu henteu wajar da tara tuh. Sok ya, lamun wajar can apa? Aina di bejaan ya niatna. Bismillahirrahmanirrahim. Usolli sunnatan jafaf rakaataini mustaqbilal qiblati ada'an lillahi ta'ala. Allahu akbar. Eta niat sholat sunat dua rakaat satu acan kukudaan antawis bojo sarang caroge. Beres eta sholat sunat dua rakaat langsung dan ulah waka iya hujir sabar huna ayah kene. Duh tanggalnya. Ini dari tulis nama diatur. Maca Quran hula. Yasin baca, tabarok baca, waqiah baca, mun bisa 30 juz tamatkeun heula tah. Sare manten. Minimal atuh abdas sareng netepan sunat dua roka. Beres netepan sunat langsung dar ulah waka ieu aja aya keneh. Aduh, tanggalnya. Naon heula? Pemanasan heula. Cicing budaknya cicing ya. Keur indung maneh ya. Lain dinamain bola wae pemanasan.